Si Moka sudah mulai Laptop nakal. tuh, Mak. Laptop. Meong ya, euy, meong laptop. Mana ya meong ya? Laptop pohon deun. Mana ya meongnya? Oh, Aisyah aya di dinya. Kenal naon sia? Hah, di-share laptop segala. Oh, sia pantesan anteng sia. Sia sayang kawin, ngomong ka aing, ulan-ulan bokep. Dulu. Waduh, kalakuan sia geus baleg. Sia pantesan sia anteng ti jam berapa sia ieu neuleuh ieu. Hei. Serius amat sia. Sia geus sayang sia. Geus sayang. Hah? Dulu kalakuan. Geus teu bener sia, teu bener. Geus sia. Di pesantren kan aing geus, geus, geus. Sia itu sia. Geus mesum sia tik-leutik sia. Nu bokep jeung cicing. Aduh, sudah beres. Aduh, aing ampun boga meong. Lieur. A few minutes later. Gitu-gitu deh mah. Hah? Kalakuan. Sini gitu gede mah. Amun hayang kawin ngomong, tapi gawe heulan. Emang siapan sia lalaki? Emang sia teh serah tulang, lamun jelema mah serah duit. Hah? Gawe encan noncan neuluan bokep bae. Pantesan cetlok dek dahar. Diberi embung itu embung. HP kedeng-kedeng lobet, sia horengan ieu. Neuluan kos kitu bae. Neuluan bokep walaupun versi meong tetep eta bokep mesum. Nak jadi naon sia? Nak jadi meong. Nak oh emang meong. Ih. Sia dibelikin kongkorong ku aing geus tuh 8 gram. Kalakuan kitu be keur ieu, kanyahoan ku aing ngaroko. Oh, moal. Eueuh eureun ngaroko. Neuleuh nu kos kitu. Ya, nengekeun, nengekeun. Moka. Ngadengeun teu? Udah gitu-gitu deh mah. Janji. Janji ka aing. Salaman. Salaman. Janji. Cium tangan. Benernya? Gitu-gitu deh mah. Sia. Aing geus boga kabogoh ngomong, tapi gawe minimal sia kudu bisa serah duit atau serah tulang ai meong mah. Ai hayang kawin, encan tenda. Sia gawe. Ih, tulang ge ti aing keneh. Hulu bandeng ti aing keneh, telak bisa nyiar sorangan, minimal maling di tetangga sia. Hayang diparaban bae. Geus neuluan bokep sia, pantesan HP lobet, laptop lobet. Sia horengan, mukaan X N X X X X X bae. Umur sia masih ngora. Yang cukup umur. Ih. Molotot deui, ngadengen teu? Ngadengen teu? Janji teu? Ulah kitu-kitu deui, hah? Hah? Sia bogoh ka anak saha? Ka anak meong saha? Diwaukeun ku aing. Ka saha? Ka si Budug, ka si Buntung. Geus nya? Geus sia. Ya dengekeun. Sia lamun kitu-kitu deui diberena ku aing usam. Moal bandeng deui. Janji. Heeh.